dengan karomah Tuan Syekh abdi nyuhunkeun kasalametan Gusti. Mohon maaf sebelumnya, saya mau tanya seputar rumah tangga. Satu, bagaimana cara terbaik menobatkan seorang istri yang selalu meninggalkan sholat fardu, sedangkan selalu disuruh dan diberi pengarahan tiap waktu, tetap tidak mau. Enggak, hese tamu kos gitu mah. Boro-boro sia tuh hese kabehan ge. Jalan keluar nama ayah. Lamun pamajikan kita sholat teu baik-baik, kawin deh, beres. Hese tamu kos gitu mah. Atau hese tamu. Nobatkeun orang juga dan orang lain. Pukul sorangan ge, hese tobat. Komo nobatkeun batur. Lalau nanti tanah ancam kurang. Neng kakak gesebara kali kita sholat baik neng, tapi neng tidak baik. Awas kakak, lamun neng tidak baik kakak dek neangan rindu daik sholat. Ayo kuang, lamun neng tidak sholat baik kakak dek neangan rindu daikkan sholat. Sakitu bentar makin nyandung burung bikin ada nyauting itu mengarana naon dakos gitu neangan nudaikin sholat asukan bela dadaikin sholatnya hese nobatkin pemajikan sebab awalnya tercipta tina tulang rusuk sebelah kiri anu dihandap bengkok cakang jeng nabi bengkok be awalnya namun kurang dilempengkin sekaligus potong. Lamun diancep baik kurang bengkok baik. Awet. Nasihatan kurang sekaligus aju baik. Tolak baik kula maka. Yes, tolak baik kula maka. Beta ngaranna pepes tu kitu ngaran. Lalaunan kuduna tu sebab lamun diancep baik bengkok baik awet. Tah, jadi geus aya ti ditu da ti Kangjeng Nabi na awet mati bisa dinasehatan. Hese nya mah. Komo ku salaki na mah dinasehatan ku salaki. Asal kalau jokin sekian, luat tak kudu dibawa ke pengajian. Tak, jadi dasar-dasar kusah laki coba ke? Dibagahan abing amil bay amil. Yo ngaji amil. Ayo, lamana lawamila pinawimi atu amilin. Waduan seramatu game satu dan berang-berang amil. Lemal mawi ku 100 amil. Artinya non kak, artinya senjana amil. Dinael munawatnya 100. Bos, 100 lo amat. Merenah nangka batur mah itu sakit cak yang nanti ya iya maka kula baik pemajikan nanti yang lain ngaji sikitu ini bebe jaka anak ngebaba sia magahan aing kunaan atau empat pacaran 100 amil loba amat cipnya nangka batur mah merenah 50 nya 20 terberes pokoknya mengajak magahan pemajikan mal beres beges. Nah, aku dari kabaturkan, lah kabatur siang aja nak, lah kain, pajar ngalojo ke, 100 amil beti di tuna, hei, nento, hehehe, oh emang, terus tak lalaunan. Kedua, bagaimana hukumnya terhadap suami punya istri seperti itu? Sedangkan suami merasa takut dan malu kepada Allah. Bohong sih alin ke Allah. Kanyana sih enak. Sia takut kepada Allah. Bohong. Sedangkan suami merasa takut kepada Allah. Lah lain. Kanyana sih enak. Kacauan sih aku aing. Terima kasih hamba Allah. Ngaranan deh budak lah. Ye, yeah, urang nunggu ada pakahan, urang nginginkan imah, urang nginginkan mobil, mau milikin mobil, kuda urang sian kanyana. Ji, urang nunggu ada pakahan, urang nunggu imahan, urang numang milikin mobil. Dah pakai kunaon ketika urang rek nyandung sian kanyana. Itu urang nu bego kan eta. Ye, yeah, itu urang kurang lempeng sebenarnya urang. Enggak jaran dong kabeh. Maksudnya
lamun geus mahi mamajehna salah nyandu. Rasakeun anak ku diri sorangan mun diri sorangan jadi rangda. Ketika urang rumah tangga neuleu batur aya rangda haju loba anakna karunya mah da teu boga salaki coba mun aing kos kitu. Kitu kuduna atuh. Ye, tuh akur bae sia mah. Lamun aya wewe boga anak tilu atau opat yatim haju teu boga salaki tah. Ragap dada urang tah cek awe be mun aing kos kitu meureun aing geus sedih. Geus satu bebeja ka salaki ka tuh urang da aya yatiman karunya amat. Hayu ka ibadah mah mumpung hirup hayu tah. Asana tararis dunia geureuh. Tararis dunia itu geureuh. Pani boro-boro kos kitu aya anak yatimna 12. Hayu nyanana geus teu usaha, susah. Aya nu mika hayang, wuh, ribu. Tatapan karunya, anak na karunya, yatim. Yatim. Entah kaya tesok lalaki teh, karunya apa tuh budak yatimnya, bere. Mana yatim, bere. Nyon, kupu kebajikan, yatim, yatim. Kemarin ngobrol juga mana yatim. Atur kubatu, ngobrol lah tuh jadi yatim lah didinya. Tayang, eh. Yatim, yatim melulu. Can karuhan can naon geus bader dor. Can naon geus buara eta awewe. Bab diciptakeunna ku Gusti Allah turang rusuk kiri anu bengkok. Jadi urang mere ka anak yatim bae ge nyana mah suuzon bae pajar urang bogoh ka mana bae. Eta kos kitu eta teh. Urang mere ka nini-nini nyana mah geus bae. Lah mere ka nini-nini. Eta kan karunya boga incu nyana. Ya aing jauh ge henteu ka incuna. Hajeun ku kumaha ge samaran nini-nini wae. Jana teh apa harepanna mah ka incuna. Sajauh-jauh coba hayo. Jauh jauh sapa? Ti makolot ka incu. Aya teh ngahalangan sedekah nu geus kitu ngaran. Eta awewe bengkok bae teh hararees. Carana lalauna. Lempengkeun sakaligus potong. Geuk hak heuk bae di imah tangga teh. Eh anakan sih terus. Ngan hak heukna ieu teu kuat pan. Nah, lamun kurang diantep bengkok bae oi. Geus kitu ti Kangjeng Nabina. Geus kudu kubatul lalaunan ngalempengkeunana urang cara lalaunan insyaallah mun lalaunan mah. Lalaunan boro-boro sagede urang, sagede Kangjeng Nabi bae. Kangjeung Nabi teh lamun neukeur diuk dihareupeun imah inget ka Siti Khadijah di Madinah. Khadijah puhara amat. Hiji nyana mah berjuang teh lain lalagaan ngadorong berjuang. Boro-boro dirina hartana, boro-boro hartana dirina ge puhara dititah pake berjuang. Kemenang saminggu, Khadijah inget. Nenang deui ka sabulan aing keur inget beuh Khadijah kadengku Siti Aisyah di tukang pan ngomong nembalan Khadijah Khadijah yo Aisyah yo Khadijah geus eueuh diomong-omong yo Aisyah yo geus eta dituna pan Kangjeung Nabi teu benteng nembalan senyum bae Kangjeung Nabi teh pas kitu tangan nyana mah teu kebel. Aja teh kabel hampura sakira teh ya Rasulullah ngaranna gawe ieu tuh. Ari urang mah pentilok menta hampura. Eta doang sebelna kos kitu doang. Tilok aing Siti Aisyah mah menta hampura. Henteu kebel aja ngalendot ka Kang hampura ya Rasulullah ngaranna gawe we. Teu ada naon teu Kang. Hei urang mah pan menta hampura tilo. Naon tilo baju bae tak bae. Pararanas di mah. Nah iyalah bagaimana hukumnya terhadap suami punya istri seperti itu. Nah caranya pelan-pelan nasihatin lalauna. Neng geus salat encan. Aya keneh waktu ieu neng tenang we nya heuh ka. Pan ngeunaheun ka dengena urang. Ngeunaheun kan. Mun kitu mah deuk sia-sia dikira salat teh. Goblok beureunanan. Geus mulai geus lah.
kembalikan saja aku ke rumah orang tuaku. Pulangkan saja. Beres gitu. Nah, coba lah gitu. Misalnya Jan. Jan Kak, jam sabar emang ya. Jam hiji. Lila kene ieu teh tenang bae. Saya tak jam 2. Misal Neng Encan jam 2 sajam deh Neng karena Neng. Heulah, jana ge ngilahin. Jadi tergantung urangna sebenarnya. Tergantung urangna. Engke ge nya ngintip ka urang. Asal urang can salat deh, Kang salat ka. Males nih eh. Kajah leli kebel kene ieu jana ge. Tuh, jadi ginahin kan. Ulah dianggap berat urang nangana sehatanana. Jeng sahadap tu lah orang nasihatna. Asyhadu an la ilaha illallah subhanahu wa ta'ala. Aing bener ente dengan nasihatan. Besi dengan nasihatan batur orang kurang ente. Besi gitu doang. Fokus orang ngalarang nonton TV ke anak. Nonton TV besia. Orang ngawas sok. Atur sendiri jeng ku anaknya. Jee. Sakjana. Kis gitu amat sih. Abah blon. Nasihat nyebut blon kaing. Tuka aku lah ulai abah terus baik. Tetap besar wajah nuka marite ya, ay kebo mah, dengan seukur daunan doang. Dengan wablog tau kebo maling, tangkal dangder, woh, woh, hei, hus, hus, hus. Wow, dipaling yo, cepur yang cabut. Enggak, cak kebo goblok, tolol. Tolol, cak kebo. Ay, mah daunan doang, ay, siak. Saya bersekos gitu doang. Ulaika kal an'am bal hum adhal. Itu pamajiga teh lawan ku urang di lalaunan genteul. Jam 4 udang geun. Neng-neng udang geuning, neng-neng udang geus opat. Nya opat karek tarhim kan. Kayak rek sagedeng deui. Geus. Kurang biasa ka masjid, balik di masjid ka udang geuning kan. Neng-neng. Neng geus jam 5 lewat neng. Oh, jam 5. Dideulekeun we ka urang. Heut neng, jam 5:30 neng. Geus ulah salat neng nyeun kopi ka kawe neng. Kirain kan katanya na neng nyeun kopi bae neng geulana ka katon geus HSD teu kudu salat geus. Giat kana teu nyeun kopi mah. Giat malam atuh si Mbak geus aya di hareup si Mbak. Tuh giat kana ge hudang. Paling ge barang ngeureut nyekel gelas mending salat teu lebe neng. Di kakak mah gampang ngopi bisa sorangan ieu teh. Kan ngeunaan kana hatena. Atuh ieu mah sapu dikit geus salat sia. Salat, hayo salat. Lain kitu ka awewe mah, bo, embe ge lumpat gitu tuh.